Dah budak, sok ngadat hari parwek teh. Ngong teh sora adan subuh. Isep ngoreleng ka pipir. Panto dapur teh dikunci. Asup ka dapur sarua poe. Brai, dicaangan. Bebeg. Teuwas, empo aya sendal sarampasan, laledok kuleutak. Hatena, mimiti tugenah. Hanjat ka tengah imah. Lampu dicaangan, baturna unggeuk. Gelas digotong deui. Dibawa kasih si jungkrang, belewer, awak nulenjang dialungkeun ka jungkrang nujerokna puluhan meter. Lung, ocehat, bolas ngajerit, sorana agem, laju ka bawa angin puting. Isep, gisik deui. Dua minggu sekali, Isep mulang ke lembur, kue jumaah di pagaweanana. Ketika lembur, sokus hampir tengah peuting, kabeneran kue jumaah miniti cuti tahunan, lilakna saminggu. Isep inditna kue kemis pada asar, tas bubar gawe. Nyaan we, anjog ke lembur hampir isa, ojek geus carang, dina ayana ge muadaikeun mawa, komo nyebut menta diantir ke lembur di pasir wangi. Duh, punten mang. Abdi diantosan di rompok, bari yasinan. Cik ojek, muka beneran keur mangkal. Bari gura-giru, nyerah motor, waktu disampeurkeun ku Isep. Ya, bae atuh. Isep, unggeuk bari kegarot atuh. Kapaksa atuh, lempang muruk kalembur teh. Hek jauh keneh, aya 3 kiloan, keungge maksakeun lagi sono ka budak. Lempang, geus aya sakiloan, ngan aneh, dipanggih jeung jalma saurang ge. Sugan aya nu mulangkeun atawa nu nangkring di unggal gang nu kaliwatan boleh di hiji-hiji acan. Palebah dapuran awi katempo aya delman jiga keur nungguan panumpang. Isep luak dieu susuganan aya nu bogana rek menta dianteur ka lembur. Sora angin adadak nyeor langit angkeub padahal saacana bentang baranang patingkareutip. Ngan kabeneran keur poek bulan. Isep tanggah cai hujan ninggang beungeutna. Tilila ngeprul gerimis. Isep tuturubun unggah kana delman gek liuk bari nyuhan. Tilila teuing ti mana jolna aya wanoja keur dibeyeng ku dua lalaki jiga nu rek diculik. Unggahkeun kana delman ki gancang juragan kanta nungguan cenah ceuk nu saurang. Beungeut tak pikasieuneun bari molotot neuteup ka wanoja. Teu talangke wanoja nu keur kapibuhan teh setengah disurungkeun ditayekeun kana delman. Nu disebut si Aki diuk jadi kusir nu hijina deui nyepengan eta wanoja. Geulis endan welas teh paingan juragan karta kaedanan. Ieu pinarep kuat ka sasagitu. Cenah bari alak ilik kana palebah pinarep wanoja nu ngaranna welas. Kade bah, ong kamalina aneutep bisi geget. Walon si Aki bari ngenyang palika dari kuda. Delman maju rada nyemprung. Isep colohok, hemeng asal lajo sinetron. Dangdanan dua laki jeung wanoja anu ngaranna Welas asa beda jeung dangdanan jaman kiwari. Geus puguh ari Welas mah dikabaya pulas hejo samping rareng kumplit jeung karembong nu meulit kana cangkeng. Sedengkeun nu lalakina diparang si hideung make iket barangbang semplak. Delman mangprung dijajap ku hujan arahna muruk ka lembur Isep. Usiwa ngaluarkeun HP cetrek dipotoan kajadian anu katempo harita. Ngan anehna Isep jiga teu katempuan ku eta jalma nu naraik kana Delman. Reg Delman eureun palebah sasak. Welas digotong kuduaan, laju digolerkeun deukeut rukun eurih. Jika anu kaasupan setan, dua nana ngagadabah Welas, pilih genti, tapi ka Welas eling, langsung ngajerit kanyenyerian.
Hisep nu jadi saksi ukur bisa olohok teu ngarti. Gisik saobaraha iangan hayang ngayakinkeun naon anu karandapan. Adenge ulas koceak, dua lalaki geumpeur sieun aya nu nganyahoankeun. Teu antah parah deui, habek. Awak ulas nu geus teu walakaya disiksa paya eureuna nepi ka teu usik deui. Bejakeun ka juragan karta, dan ulas kabur ngajleng ka jungkrang. Da eueuh nu nganyahoankeun pan. Ceuk si Aki, baturna unggeuk. Ulas digotong deui, dibawa ka sisi jungkrang, beleuwer. Awak nu lenjang dialungkeun ka jungkrang nu jerona puluhan meter. Lung, kocak. Sora welas ngajerit, sorana agem, laju ka bawa angin peuting. Isep gigisik deui. Dua lalaki nu geus ngaroga hala welas ngiles teuing ka mana leosna. Geus puguh welas mah boa ngabugang di jero jungkrang. Tet kana delman aya ngabagug jeung kudana. Sehat. Bulu punuk nyak muriding awak-awak. Tempuan Isep ranyai, awakna leuleus lir dipukul bayu. Les kapiuhan. Bapak, guga atuh ih. Wiwin, budak Isep, ninghak bari usapan buk bapana. Mungkin Win, geus eling bapak mah, can kumpul lemutan. Maojo, nini nak mupahan. Telila, Isep ngelisik, berai, panona benta, rep, kasabud deureunana, kasampak, keur didariung, ku indung bapana jeung budakna. Alhamdulillah, sujang, geus elingnya. Ojo, hari wes-wes. Di mana ieu teh? Isep kekeureuceuman, serap ku lampu. Di imah, Jang. Aya nu nganteurkeun kana delman, ngan bungeun dibayar. Teu ngomong teu naon, ngaleos we. Ceuk Bahrukma bapana Isep. Isep hareneg bari nginget-nginget kajadian tadi. Saha nu nganteurkeun? Saha jalma nu tadi numpak delman nyiwelas? Juragan Karta, urang mana? Lalaki awewe anu nganterkeun téh mak. Isep, mun yang hudang, nyarande kana bilik kamar. Awewe, geulis, make kabaya. Jaman kiwari, aya keneh nu make kabaya jiga jaman baheula. Tembal majojoh, ngasongkeun cai sagelas ka Isep. Isep, nampanan gelas, regot, caina diinum nepi ka beak satengahna. Sahanya? Isep ngaharewos. Bapak, cutinya ka pasarnya, Wiwin hayang sapatu ke sakola. Wiwin ngalendean ke bapana. Heg, isukannya. Tembal Isep bari ngusapan buuk budak. Peat kana jam, horeng geus janari. Gerara rabi deui atuh, karunya budak. Kamari basa dibagi rapot, ceurik pedah nempo baturna jeung indungna. Ceuk majojo, Isep ukur keom, lain teu hayang ngarumah tangga deui, ngan sieun teu nyaheun ka budak. Katambah digiapeun keneh ku kajadian mangsa ka tukang, geus neundeun raheut jeung kanyeri nu moal bisa laas tiraha wae. Baheula basa Wiwin karek mincak sataun, Isep papisah jeung indung budakna. Mun inget kana kajadian eta, sok rajeun embung panggih atawa deukeut kanu ngaranna awewe. Mun teuras ka indung anu sarua awewe, aya bahan awewe di dunya ieu asa hayang ditumpurkeun bakal tingku nyeri hate. Mun harita nu tinggaleun teh lain barang nu penting jeung nyaho bakal meunang ka peurih mah, teu sudi balik deui ka imah kajeun teu nyaho. Geus naek beus harita teh, karek maju sakiloan. Kartu pengenal para ging absen di pabrik tinggalin di imah. Biasana sok langsung dikongkorongkeun ngarah teu murag. Peutingna terus dicook ku budak les we ka pohoan. Turun deui tina beus megat ojeg balik ka imah. Dagoan Jang, sakeudeung da aya nu tinggalin. Ceuk Isep. Tukang ojeg unggeuk bareungan mesin motorna. Isep leumpang mapaiga lengan muruk ka imahna nu nenggang sisi sawah. Tapi ka golodog rada ngarandeg
imah paroek, padahal lampu sok dipari manana jam genep. Da budak sok ngadat ari paroek teh. Ngong teh sora adan subuh, isep ngoreleng ka pipir, panto dapur teh dikunci, asup ka dapur sarua poe. Brai dicaangan, gebeg. Leuwas nempo aya sendal sarampasan, lalodok kuleutak. Hatena mimiti tu genah, hanjat ka tengah imah, lampu dicaangan, dina meja aya rokok ngebul keneh, balatak dina asbak. Sidik pisan, lain urut manehna. Da geus tara ngarokok, disaprak budak kena ispa, alatan haseup rokok. Jadi ka kamar, brai muka gordeng, seak. Awak karasa panas, ngagidir tahan amarah. Nempo pamajikan, keur dikekeupan. Tiga rentoran, ulah laki sejen. Setan! Isep, ngegorowok, ngajuang halu. Geus rek sahabekeun, halu, rek ditenggelkeun kedua nana. Adena, dibere eling keneh. Pas kabudak, nuker di galentoran, ngorejat. Lalakina disurungkeun bari kaayaan awak teka tutup kunanaon. Gancang si lalakina ngajewang simbut bari ngudupung ampun-ampunan. Ampun Kang, isah tong dikumaha, abdi anu salah. Cenah. Isep, demi rosea, budak mukeur ngagebra dirabu, dibulen ku simbut, ret, isah pamajikan anak. Isep diciduhan, nepi kabengit nala mokot. Terubah carita, gancang kaluar timah, baris ngais budak. Papai galengan, baris cipanon murubut. Nyage pangawakan lalaki, arika panggih basuh mah, pamajikan salingkuh, anger hate rajet, asa diwawajet. Di harita, denincak deui ka imah eta. Budak langsung dibawa ke lembur indungna, beberes surat talak ge, ngahaja murubkeun. Ajeun ucul duit. Geus teu hayang nempo ku ngaranna si Isah. Mun seug langit aya dua, hayang misah ulah salangit jeung jelema nahiana. Kungsi cenah, Isah nyusulan budak hayang panggih. Ngan nepi ka kiwari teu diamprokeun, geus make surat perjanjian. Hak asuh sapinuhna dicepeng ku Isah. Sa rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur rarabi karidiwa bagian kahiji salajengna antos rarabi karidiwa bagian kadua kirang langkungna simkuring nyuhun dihapunten billahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.